mulai, Mang. Hah? Oh, atos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wih, deh, salam abi Ramlan Nur Saleh. Abi ya, kasih ya motor. Abi dia teh nuju di mana itu? Di mana dah? Cangkring. Cangkring. Ini korban luka laparan, guys, ya. Mohon bareng ngamen heula tadi teh. Ayo atuh kawan-kawan. Ayo ya, kok. Pada dicentang rek ibu-ibu. Dengan naon cenah laguna? Abi teh name ayeuna ngeplog deui teh kumargi. Ya kitulah. Sibuk teh ya. Sibuk ku ngaji. Ngaji tuyul. Ngorak karumpul jadi kumahanya. Gua support tah ka abi teh beberapa kali tinggal jarare. Potong kan kayak kamera. Sutera. Tong hilapnya subrek nu dihanap. Sarua juga dengan merah tau ki kuhulen tara ulin kaje tau kan ieu wae disampeur harese haroream bae. Geus atuh sitewa potongan wae. Kan jaman nu aog geuningan. Geus ka deh heula. Teu maneh rek ka warung heula. Geus lah kan aja. Ya urang lah. Ayo tukang. Jadi kitu guys nya. Mata terang kopi naon haroream. Guys di warung. Dan warung. Seorang sendiri. Guys, terus gelap jajan guys. Pastilah anu ieu nonton pasti anu perang apa yang dia juga bobok. Aku mah rasana ngaran ka gunung. Yeuh, di sini tah. Ngalika jalan teh geuwan. Dia rasana bae. Yeuh, jadi jalan ya sih. Oh, ka gunungna. Coba jauh teh tinggal geus ya. Deui. Centang. Kieu guys, ripuh. Ripuh jadi nanti ngali di titik ngaran lah. Sok sarangan perjuangkeun. Masalah tipe naon lah, beak tanaga mah beak bensin, motor ibu. Kamu motor si Bagas mah pareuh. Ada mau naon teh jiga dor digatoran atuh. Ah, punten orang marana. Perjuang jang marane, jang jajan mana, jang sekolah mana, naik perjuangan kolot kumadi sia-siakeun. Pakai bobogohan, pakai mabok. Sayangilah orang tua yang ada di rumah bukannya mabok. Punten terlalu barbar. Kata ngarokok lah. Ayo ngarokok, guys. Ngarokok. Ya bade bae. Ah teu dekat ciri banget ta. Ya bade bae, nendang pokona. Lain kala mang kadé tadi. Lain kan nah hideung dop. Ah kadé deui mang atuh naon. Pokona mah good morning lah, ieu mah good morning. Hideung dop. Ya bade bae. Hideung dop. Ku tinggal truk ka dieu karuateun euy. Ieu ngan motor si Bagas teu kuateun anehna teh. Mang, mana mang? Mang, mana mang? Enggak pagi saya ini. Tak itu guys, lamun terkenal oge sapa we, mungkin bisa jadi dulur,
atau nggak ada nunggal lewat talapung kan goblok kayak gitu. Digasih gobaynya. Digasih ya. Oh, gobay main talapung. Mana ih gobay teh? Bye, cik bye, suka nih main nonton, keren ngerokok tah. Jangan lupa subrek. Kan nitip ngaran, tinggal ya satu nih. Oh, Samsung mah tadi di. Iklan gobay nyatanya ngangenin. Goblok kasih nak ikan rokok. Punten bener sana sana iklan ini mah. Kirim lo power app. Biasa hari cowok galau. Duh. Gobay, nyatanya ngangenin. Mana ningali banget nang gobay? Gobay, nyatanya ngangenin. Hai. Siapa? Ini siapa nih?